Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji sinareng syukur urang panjatkeun ka Gusti Nu Maha Agung anu parentos maparin ka kesempatan ieu tempat dina kaayaan ka urang tiasa kumpul di sehat walafiat. Hadirin anu dipika hormat si Mangkuring Ibu Basa Sunda, Ibu Maulida, sareng teman-teman sadaya. Nuhunkeun waktosna kanggo abdi nu wakileun rerencang kanggo nyampekeun ngeunaan aturan sakola. Selain ti rupa-rupa kahirupan, tatanan baris dimimitan tipang heubeuna jeung panglet leukna wangun dunya nyaeta sakola. Ieu kusababna sakola mangrupakeun laboratorium kahirupan nyata. Tatanan sakola kacida pangtingna di teu sakola urang kudu taat ulah aya sangkan proses diajar ngajar bisa lancar. Hiji conto leutik tina aturan anu nyaeta jam asup jeung kaluar unggal kelas. Murid anu telat ngarah pisain pikeun masa depanna. Katinggaleun anu penting. Janten kumaha ngalaksanakeun tata tertib sakola mangrupakan tanggung jawab urang kolektif. Sanes nganukur guru, ku kituna hayu urang sami-sami nyusun dieu tatanan anu tos aya supados sadayana kompeten sakola dituturan. Supados sakola urang langkung tertara sareng ngahotital. Sakitu disingkuring kurang lebihna mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.